Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa nih rahasia Pak? Pak? Alhamdulillah sehat. Eh, tak porsinya tak? Porsinya ya Pak. Oleh tak. Kayak naon sih narian ya tara-tara. Boleh nih coba lah. Kayak ngopi, kadinya ngeri ngopi. Ayah cai-cai wae mata. Ting teh panas kene kebenaran mah. Imang aya ngobrol wae tuh tambah sore-sore lah. Ekor meureus loba pengalamanana dina kahirupan itu. Ah, nyai pengalaman jang kolot baheula. Hirup teh geuningan kieu-kieu wae. Nah, dari batur mah ba usaha teh geuning jiga nu bobari, jiga nu dirawuan duit teh. Brok-brok gitu, jog-jog hayang anu jog-jog ka baheula. Tah kuring mah teh teu ngarti. Begitu mah diistiaran nak yang serba nyaho ay kolot bala tapi sok ayak kabar kieu geuning paribasa sok nanti mencara bentas teh mah bentas jalan pintas teh geuning mah teu bujaro kan eta teu tuyul eta ba tak eta teh kumaha ba caritana kieu kieu teh teh ceramah geuningan babari jeung ngalalu teh kieu teh ulah jang kan kitu mah. Ulah, itu menang pokoknya. Tak apa, itu teh kumaha cerita tuyul-tuyul teh. Sup cerita ku minta yang nyaho bah. Bangga persyaratan teh burat, pang burat-burat na alabatan nanggung. Sebab itu teh fakta di ditu teh kukun centeh dituduhkan cerita-cerita na teh. Sebab tuyul teh aya dua. Kahiji tuyul dewasa, kadua tuyul letih. Namun anu leutik eta teh rasiko teh bakalna teh ka pamajikan urang teh nyusu ceuk urang mah katempona teh nyusu padahal mah eta teh pamajikan urang teh tapi ka kuru anu disedotan teh getih pamajikan urang ngan tetempoana mah nyusu puguh eta teh lain padahal anu getih berarti getih mantak pamajikan urang teh tapi ka kuru meureun teu sugema loba duit lamun kitu kadua anu dewasa mah teteh lamun urang mamangkatan teh sok nyiptakeun jadi wujud urang padahal mah lain tah engke teh diwajiban pamajikan urang teh ku eta anu leutik nyusu ka pamajikan urang tegasna teh anu gedena teh bakal ngabogohan pamajikan urang. Oh, jadi lamun milih tuyul anu leutik resikona teh kitunya nu gede seperti kitu. Ulah serem bah. Nah, eta teh resiko teh lain eta hungkul ya. Aya kene. Contohna kieu dina pasakan pamajikan di dapur ngaderak. Kumanehna teh diguyangan mun angeun mun naon ge dikobokan. Maksudna di geulung dahar gitu, Pak. Henteu di dahar manehna mah digegeuleuh. Dahar teh sesa ngobok sesa naon manehna. Kitu ngacak-ngacak lu. Lapak ngacak-ngacak lamun dahareun teh kitu di imah teh naon teu bisa rapi. Pokona awut-awutan sagala rupa oge. Secara operasi namun cara usahana kumaha kitu carana teh beunah bae nyaot teu apa teu tah cara operasi teh kieu yang ai hayang nyaho kabeh mah jujutanana lamun urang rek usaha teh titah ngala duit teh si tuyul teh dibawa ku urang di imah teh geuning sok aya paribasa ngaganong leungeun di ganong angge teh dilepaskeun ku urang ibaratna di parapatan urang teh kudu tampi satungtung can manehna balik urang ulah waka mangkat. Tangke lamun dunungan eueuh otomatis lepas ka mana karep ditewak we ku batur teh kete ditanya saha dunungan maneh anu tah urang teh bakal wirang di kolong catang gede jeung panjang kitu ulah pokona lah ih moal bae ah kuping daging meuli ka sing prinding kitu ih entong yang ka genting ah paribasana hirup kores-kores copet we bae kieu mah usaha we nu bener ayeuna loba perusahaan ayeuna baturnya keburung balongan abah ke ngebon bonteng iya tibang panen menang 7 ton alhamdulillah kajian imah can angges oke biar 2 miliar gitu ya tegudung iya tuh iya abah mah gunakan pacul aja yang kebon 2 siki ngegaru alhamdulillah asal daya capek mau ada sukses jila mama bakti emang aya ngobrol itu tambah sore-sore oh ya perlu hari abah makan gus
Jiroh pengalaman lah guys. Cuma seteng guys, cuma tau dicabak kan. Semua bah, abis-abis lah. Udah jauhi begitu mah. Udah mau usah, bener-bener. Nggak, sakwa. Iya,